Sarangkayan keneh jeung ayat anu kamari. Saur kamari Gusti Allah nyaritakeun ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Wahai para mukminin mukminat, ulah sok gampang ngaharam-haram karena dahar inum pakaian benda nu bagus nu halal nu dimenangkeun ku Gusti Allah Subhanahu ulah wadi-wadi hukum lain nu sia cek Allah nu aing sia mah nyampaikeun hungkul lu cek aing haram-haram ke, lu cek aing halal-halal ke. Al halal bayyinun wal haram bayyinun wa ma bainahuma umurun mushtabihat. Antara halal jeung haram ngaranna ieu mustabih. Tunggu heula keputusan Gusti Allah. Ternyata tunggu keputusan Kangjeng Nabi. Tuh kos itu. Subhak disebut. Muncan aya keneh bae ulah bae urang ngahaja-haja. Ngadahar subhak. Haram kejatuh. Nu kamari teh sahabat hayang deuheun ka Gusti Allah. Lain kelas sahabat leutik-leutik. Kalau sahabat itu dijelaskan kemarin 10 sahabat. Pertama Abu Bakar Siddiq, kedua Ali bin Abi Thalib, lalu Abdullah bin Mas'ud, obat Abdullah bin Amr, lima Abu Dzar Al-Ghifari, yang nu sejena nu 10 lain sahabat sembarangan sahabat nyana teh hayang deuheut ka Gusti Allah, hayang deukeut ka Gusti Allah. Ibadah dek pepoharaan datang kang ngaharamkeun dahar, ngaharamkeun sare, ngaharamkeun kawin. Wah aing mah moal dahar, pokona mah dek ibadah bae ka Gusti Allah. Moal aing mah moal make baju nu bagus. Dek ibadah bae ka Gusti Allah, moal kebeli di dunia. Moal aing mah moal make kendaraan kuda segala onta nu bagus. Aing mah dek ibadah bae ka Gusti Allah. Moal hees aing mah tipeting teh dek ibadah bae ka Gusti Allah. Eta kitu teh dicarekan ku Gusti Allah. Kabeneran urang teh. Kabeneran kos kitu teh diulahkeun ku Gusti Allah. Emang urang teh diulahkeun geus kos kitu. Geus ngees bae peuting teh. Dahar atuh urang masa kacabrekna. Jadi kesimpulanna mah nu dihalalkeun ku Allah ulah wani-wani diharamkeun. Ulah. Halalkeun dahar. Lantaran kabeh ngabogaan hak. Sungut basang ngabogaan hak. Celi ngabogaan hak. Mata ngabogaan hak. Leungeun ngabogaan hak. Suku ngabogaan hak. Nu ngagantung deh. Atuh ngabogaan hak kan ngabogaan. Coba. Tadi bere dahar bahaya. Jadi eta teh ku Allah geus diatur, ida wayah dahar. Ngan ulah sok sambarangan can wayah dahar. Wayah ngaji dahar teu beres. Kuari urang ye, dahar bae teu bagus. Nginum bae teu bagus. Hees bae teu bagus. Ngaji bae ge ngaji ye kakarak dibere 2 jam bae ge. Pohara geus culak-cileuk bae. Neuleuy kajam. Karena di bareng asalan mun kana kalohor mah rarengkot di mah. Eta ngaji teh. Sebab naon? Hak nangis lain deui. Hak nangis lain deui. Tuh. Ulah tek Gusti Allah. Ulah urul ayat la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Si hade urang teh jualan ge. Halal dijual nu haram ulah jeung bae aturan-aturan ku dihuram diharam
Jual beli mah sama antarodin. Innamal bai'u antarodin. Pastina ari sah lah jual beli teh silih ridhoan. Hayang ngajahokeun ridho teh kudu make ijab qabul. Tarima meuli, tarima ngajual. Kieu ieu mah jas jang menteri doang tidak dijual kepada selian menteri jauh gitu. Ai daek mah jeung kabel ya Allah. Aing mah cak ieu cak egel jeung spotek aing mah ngajual teh ieu mah jang urang luar negeri doang, urang Indonesia mah ai daek mah tuh silahkeun. Ieu mah ieu baju nu ieu mah ieu jang kiai doang teh dijual ka salian kiai, teu bisa kitu. Bebas antarodin, senang nu meuli, senang nu ngajual, senang nu meuli, senang nu ngajual. Geus make tarima meuli, tarima ngajual. Berarti tong ieu ndog ieu 1000. Aduh, pan murah amat 2000-nya. Kagetnya dapat nawar biasa mah turun nih. Kudu bakal grogol ieu budak ieu. Nawar sih naik. Biasanya kan turun. Pan murah amat. Bibi lain boga anak. Oh, lain deui. Paingan orang aya kadua ti endog. Ya dia teh mun jualan naik jangan sorangan. Lurak lirikeun. Tah ieu. Kuari teh dilarang membeli bensin orang kaya. Teu narima emang kumaha sih jual beli kos kieu ya? Subsidi masyarakat teu kaharti. Lamun sampaikeun ka diharamkeun orang kaya membeli bensin. Teh ieu nyokot dasar hukumna heula ti mana? Hajuk batasan kaya teh nu mana? Batasan kaya teh nu boga duit sabaraha duit. Lantaran kadang-kadang nyana naik Mercy jah hutangna mah ambalaya. Ambalain mah teh kurang mah teu serab kanu sok make mobil herang-herang teu serab aing mah. Teu serab. Teu mah lain kurangan barang nyana ngobrol dasina mengambai ka handap barang ngobrol dari mana, Pak? Saya dari Jakarta, Pak. Waduh, ieu cak aing bos ya kajian. Ada apa ini, Pak? Begini Pak Kiai, saya ini waduh kelibat utang. Iya. Nyolong bade. Beda. Aya nu naik sepeda dong. Gubrak we. Standaran aja sepedana ge. Gubrak we darepun imam. Wah, ieu budak di mana ieu? Normal henteu. Waalaikumsalam, Kiai. Salam. Enak je. Kula tong jual dangder. Waduh, alhamdulillah laku gede Kiai. Sebenarnya laku gede. Boga duit 3 juta jang Kiai 1 juta. 3 juta bae. Seserian. Ya tupanya teh pohar eta nu kitu. Dibandingkeun jeung nu bos. Begitu balik nanti kalau saya udah kebayar utang baru si dekat tangkorak sia. Geus kumaha sia bae teh ulah nyokot ulah nyarita sodako geus. Ja aing mah embung ieu dibere kudu boga hutang. Tah. Sebab mun urang dibere kudu boga hutang haram. Kiai ustad diberi duit kudu boga hutang hukumna haram. Sebab mereka urang mangan saukur sunah. Ai ka ditu mayar hutang wajib ninggalkeun nu wajib ngalaksanakeun sunah. Kiai na moal khusus tah salatna tah. Tah kitu tah. Antak cak kiai aing malah yang nyaho ieu nu merena boga hutang bante. Emang kiai Golkar mah kitu. Untuk lo bapak nyakit di akhir zaman mah kuari teh kiai diberian kudu ngeridit. Pan eta boga hutang. Boga hutang tah. Di kiai na dibere. Mantap begitu didahar ku janjing anak pemajikan. Salatna masyaallah teu khusyuk jasa sebab nyana dibere haram narimana. Tuh, kos kada ditu masyaallah. Harare sih jasa yang halal teh. Tah, ulah sembarangan ye. Batasan mencara tadi teh mah ieu batasan haram teh kasaha. Nu sugih teh sakumaha derajatna nu sugih, ukuranna sabaraha di Indonesia aya sabaraha nu sugih, aya sabaraha nu susah. Tah, eta teh hitung ku pamarentah. Mun di Kecamatan Pasar Kemis sabaraha nu sugih, sabaraha nu susah. Sabaraha yatim piatu. Geus ulah nyaritakeun nu sugih haram meuli bensin, nu susah bae bere duit tah. Eta kakarak mantep tah kos. Ngadukung aing ka pemerintah kos. Bila perlu aing jadi DPR na lah. Sudah be babari kawin jadi DPR.
Aduh. Ulah sok sambarangan ngaharam-haram nu halal, nu nyarekana lain jelema, nu bogana nu boga hukum Allah Subhanahu wa taala. Cek ulah jadi Indonesia masing serikeun lain. Nyeun hukum haram ngarokok. Makruh lain haram, makruh. Sakali makruh bae geus ulah sok ditekeun ka haram. Makruh bae selanan. Ke nu sejen aya elat nu sejen ari doh sama lain deui. Jadi ulah sok ngarobah-robah misi makruh titik. Geus sakitu bae selanan. Cenah kiai ge loba nu ngarokok, kiai tolol. Kiai tolol teh nu ngarokok teh. Sebab teh nyahoeun ka makruh. Atuh teh nyahoeun ka makruh. Atuh cenah kiai sok ngarokok, atuh tanya heula kiai, kunaon mantak ngarokok? Aing mah nu mantak ngarokok teh ngaleungitkeun tunduh. Tunduh na teh jang maca kitab. Tuh lain deui pan. Ai sia. Ayo sia. Ye, kiai mah udang penting ngarokok. Kunaon ini tahajud ieu. Lantaran ieu rada naon kitu ngaranna tunduh we sugan bae ku rokok mah ngopi. Teu saeutik kiai mah ngopina teh. Teu saeutik 2 muk. 2 muk. Maksudna naon eta muk gede teh? Lantaran lamun sasedot 2 sedot masih keneh tunduh keneh bae diguyur. Iya lieu mata. Tunduh keneh bae geus kopian ge. Pakai cara ieu mah teh kitu pan. Ipan gede ieu mata ngeuti kopian ge cenah ieu tunduh keneh bae. Hees deui pan. Kopi-kopi, rokok-rokok hees mah hees bae. Ayo pangaruh ngarokok jeung ngopi. Wah. Ka awak teh jang pake ibadah. Eta bagus ka ditu nama masing-masingan ieu mah keur carita, makruh bae. Tuh, gitu. Jadi ulah dirubah-robah. Nu haram, nu halal, nu makruh. Jadi ngeunaheun urang teh kana hatena pas. Ieu mah nu halal diharamkeun, haram dihalalkeun. Nyeun deui undang-undang polisi wajib harus pakai lampu di siang bolong. Atupan budak leutik ge pan emak aing mah aya magrib teh ieu magrib kita ngawurungkeun lampu. Lamun kaberangan teh cak emak aing pareban. Lampu tah teu kadeuleu ku sia. Tadi didikan emak teh leuwih nancep ka budak tibatan kapolsek. Tibatan kapolres, tibatan polda teh nitah ngawurungkeun lampu. Budak leutik ge bingung. Bertentangan dengan emas saya tuh. Jadi hebatan mana ya hudang we lampu pareman ku sia tuh biasakeun mana marah lantaran lampu teu dipareman. Hebatnya eta mah. Hebatnya sejol be Kapolda. Harus dihidupkan lampu. Kalau tidak tangkap. Hilang. Waduh, iya sih emak apa Kapolda sih nu salah ya. Terus disengsarikeun. Ulah ku kolot lah, urang mah jageus kumisan. Urang mah nyeungsarikeun teh geus ulah dianggap lah budak leutik. Budak leutik teh nyeungsarikeun. Cak budak leutik teh beurang-beurang make lampu ngalampuan naonnya. Urang teh ngajawab lah kan ka budak. Budak mah kan nyahona teh sportif ya nama pan. Urang ngajawab teh ka anak urang. Bah, aya teh sih ngalampuan naon beurang. Gitu jauh. Cak budak teh mun edan beurnya. Ada urang mobil urang ge dihurungkeun ieu mobil ieu edan sarua urang ge. Mah edan kabeh. Eta teu kaharti. Tah eta teh di Indonesia teh teu isieun tan nyeun hukum kos kitu. Mun ditaliti keputusan DPR bae diseungseureukeuneun rakyat. Polisi piseungseureukeuneun rakyat teu karasa. Mun aing jadi presidenna Kapolda eta pecat. Kakarak nyana aya instruksi harus dihidupkan lampu semenit. Pecat teh panggil. Sia teu boga deg-degan. Kan aing presiden sia. Presiden rakyat Indonesia aing izin boga Kapolda kodes sia. Pecat sia ku aing. Aing teu mun jadi presiden. Pecat. Mantak moal kebel aing jadi presidenna. Harus mesti Allah kunon karari di Indonesia mesti ya Allah.
Temenang sambarangan hukum mah lantaran ayat Al-Qur'anul. Taya kulantaran nu ngomong na jelema gede, kemudian ditegur ku Gusti Allah, sedangkan kan ngomong na teh make sumpah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Ali make sumpah pan ngomongna. Kabehan make sumpah ngomongna, wallahi demi Allah kaula moal dahar dek salat teh nurutan Kangjeng Nabi. Wallahi kaula moal kawin dek ibadah bae ka Gusti Allah. Kuari eta teh ditegur ku Gusti Allah. Hei, la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. Sedangkan geus make sumpah bebeja kabeh ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah atuh kudu kumaha kami pan geus sumpah. Ieu ditegur ku Gusti Allah sumpah kami kumaha. Sedangkan sieun jasa ieu teh beusi aya 48 dirjen iman. Kangjeng Nabi tungkul teu lila malaikat Jibril sumping nyandak ayat ieu. La yu'akhirukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. Jelema gede mah nyeun kasalahan teh ku Gusti Allah ditegur. Sanggeus ditegur teh langsung pekna diabadikeun. Jadilah hukum syara. Cacak-cacak Sidina Abu Bakar, Sidina Ali, Abu Dzar Al-Ghifari henteu boga kalakuan kos kitu meureun teu aya teguran ti Gusti Allah meureun ka dina ambalayah jelema teh. Kulantaran nyana nu nyieun sasakalana turunlah ayat ieu, jadilah keputusan hukum urang kuari jadi nyaho. Urang mah kuari pan keputusan hukum haram meuli bensin, moal turun ayat ti Gusti Allah. Paling pamonggol nu turun. Walaya ya. Tolak tilu jadi hiji, moal aya turun ayat teh paling ge caci makian masyarakat. Kok kieu amat sih PKS kitu amat yang keputusan anak? Tuh kan. Lah ieulah lu bere wahyu deui geus. Geus anggeus wahyu mah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama la nabiyya ba'di ca Kangjeng Nabi. Eueuh deui nabi, age nabi tuginin lain deui tah mah. Kamakola Zainuddin MZ. Nah, iya turunlah ayat. Masya Allah, jadinya hopan urang. La yu'akhidhukum wallahu a'lamu bil muradih. Nyokot hukum Gusti Allah ka aranjeun kabeh. Billazi al-kayin fi aymanikum kulaga anu kapanggih nu aya dina sumpah-sumpah aranjeun kabeh. Sumpahna sumpah lakun lagote hartina mayasdiku ilaihi lisan min gairi qasdil halafi. Suatu omongan sumpah nu katelanjuran lisan tanpa aya maksud sumpah. Kos ucapan manusia la Allah bala Allah. Urang Arab kos kitu teh. Eta teh sumpah lagun ngaranna. Walaki wakidukum tetapi Allah ngalapukum karanjen kabeh tegasna aya keputusan hukum bima aqatumul aiman. Ku ucapan anu ku anjeun dibundalkeun dijadikeun kana sumpah bi an halatum an qasdin secara anjeun sararupa memang maksud sumpah. Tah kuari kurang bagi berarti lantaran cek tadi aya bahasa Gusti Allah teh la yu'akhidhukumullahu billagwi aya yaminul lagwi nomor kaduana walaki yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman aya yaminul munakid nomor katiluna aya yaminul gomus tilu sumpah teh tilu ta sumpah tah. Nah, ngaji bisa-bisa nyaritakeun sumpah tilu ka pamajikan. Ngaji naon ka haji tadi? Sumpah. Nah, sabaraha sumpah? Asana tilunya opatnya. Aing tadi kerada ngalamun. Kan bisa gitu. Saya dengar aing mah tilu.
Tapi nyawa coba tanyakan tetangga lah. Tenang kaji ngaji di mana? Anda pentakal Ambon ngaji. Oh, deket tukang sate teh. Kan didinya ngajina aing mendek belajar nyeun sate. Oh, jadi kacilungok teh deuk neangan ilmu nyeun sate. Lain deuk neangan ilmu agama. Bolon deuk budak. Nah, ilu sumpah teh aya sumpah lagun, aya sumpah munakid, aya sumpah gomu. Ilu tah panjang masa datang ke kiamat ngan aya engke ulama nu ngajadikeun opat. Tapi nu mutamad mah tilu unggal fikih teh. Ayatna ieu mantap patali jeung hukum hese, asal patali jeung hukum hese, nu lain hukum hese. Koboy hukum hese. Sebab engkena ka ditu aya kafarat. Jang nebus sumpah. Jang nebus sumpah. Nah, nomor kahiji aya sumpah lagun teh kos kumaha? Dina ayat namangan saukur sakieu. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum. Teh nyokot hukum Gusti Allah yang teh teu mere putusan hukum kudu mayar kafarat. Lamun jelema sumpahna teh sumpah lagun, mentak didefinisikeun ku ulama. Ari ngaran yaminul lagwi mah nyaeta al yaminul lati la yata'allaqu biha hukmun, sumpah anu teu pacangreut, teu patali jeung hukum. Wah, urusan jeung hukum teu kudu bayar kibarat. Teu kudu mah. Qad warada an Aisyah anha qalat al-lagwu wa kalamur rajul la wallah bala wallah. Eta Siti Aisyah. Ucapan jelema lu kasih matak di Arab mah kos kitu, di Arab mah. Urang nawas, "Wan. Ada apa, Rahmah?" Ini berapa ini, Tuan? Tasbih ini berapa? 10 rial, 10 rial. Oh, 10 rial ya. 2 rial. Ruh Allah. Urang ada, ruh Allah. Ya nama meruh bae teh kurang indit ya demi Allah. Atuh teh kurang mah nita indit teh ulah maka Allah. Jangan apa kita. Rahmah, wallah. Waktu. Tu Siti Rohmah seserian we jeung teu nyahoeun nya namanya. Sugan teh naon. Padahal mah edet sia demi Allah. Eta urang Arab mah ta urang Arab. Ruh bae wallah. La wallah, bala wallah. Eta teh urang Arab mah babarieun jasa tang ngomong kos kitu teh. Urang ngomong kanyana. Nyana. Lah wallah. Ida demi Allah. Maka wallah bala ya wallah. Eta teh urang Arab malatah sumpah teh. Ruh wallah. Alas wallah. La wallah bala wallah. Masyaallah eta teh ucapan kos kitu ngaranna sumpah tapi sumpah lagun teu kudu mayar kifarat. Jadi budaya Arab tina kaleupasan ngomong. Hayang kitu bae teh ngomong. Di urang aya kan. Sakanya ngomong teh mah demi bae. Entah mah, siapa yang ngomong, demi demikian. Aya bae, da eta kalepasan ngomong sanajan teu mayar kifarat, ari doraka mah doraka. Ngan teu kudu mayar kifarat. Hiji ta, eta nu kitu ngaranna yaminul lagwi. Catat ku aki-aki yaminul lagwi. Ditajong yaminu naon tak tadi teh aki-aki batu ulah sok inget-inget nu kos kitu maningan nginget-nginget rangda nu di imam lagi sekolot sugan rangda nu daek sekolot maki sugan anakan deui jang perang. Sakawe teh sial teh kiai jeung ditahan nyandung bae ka bapak aing ka sareng. Ditahan gitu da aya komo teu ditahan. Moal sieulun ka bibi. Moal daekeun nyararandu kabeh ge. Bebejang mah teh bebejang loba. Nyawa boga anak 3 bae. Loba teh kos karar itu. Geus lah kos kitu ieu. Ieu mah bab yamin ya hiji tangetkeun. Nomor kedua, yamin akidah. Iya,
Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aiman. Tetapi nenuku Allah dicokot hukum ayakne dihukuman kudu bayar kifarat. Ia adalah jatuh teh bima ku sumpah qatuman ku anjeun ngajadikeun sumpah bi anhalatun am qastin. Jadi kudu aya sejak sumpah natea ta eta ngaranna yaminul munaqidah. Iyalah nu wajib kafarat. Ieu dek nyokot hukum teh ya tina ayat ieu teh tah hese jasa. Jadi dia mah ngan saukur sakitu pan jatuhna kana teu wajib kifarat, jatuhna kana wajib kifarat. Eta lain pagawean urang. Sa Kangjeng Rasul aya ke Kangjeng Rasul nguraykeun ngan teu sacak les eta. Nah, ulama lah di ijtihad. Tinggal urang mah sumpah ngabagi tilu. Eueuh dina Quran mah teu ngabagi kitu teh. Eueuh lain pembagian eueuh ngan nyokotna kumaha? Nyokotna teh aya di mana? Aya tawao. Tuh. Mana? Ieu soal hukum ya, mentak hese ye. Ngaji ye, detik. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum hiji. Kuari, wow. Patutur-tutur jeung lakin. Pan lakin mah istidrok. Pembagian cek ahli usul fikih dina Jamul Jawami. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Gitu tah. Katilu yaminul gomus. Allah di dia dicaritakeun ngan Kangjeng Nabi nyaritakeun ke nu katiluna. Manta ka dieu gengke aya kiparat teh kabagi-bagi. Aya make pembagianna kumaha jah teu dijelaskeun. Kabagi sekean cara urang mah menang Gusti Allah ngabagi melalui huruf atap au. Mana? فكفارته يطعم 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم هجي أو كسوتهم dua au teh khair abi qasim bi auli abdi wa abhimi. Ku manteng ngaji alfiah ge nyaho. Kulantaran atuh teu ngaraji alfiah. Sia mah ka dieu ge emang nyilib ieu mah besi aya nu nagih kri nan kitu kredit mending nyaji aing mah lah anta teh jahor aing ge santri mah jahe nya teu dilu kadua katilu au tahriru raqabah tilu tuh au it'am wa syarti masakin au hiji deui kiswatuhum au tuh tahriru raqabah au teh khair Qasim. Jadi ngabagi kabagi tilu berarti kiparat lagi. Nya kabagi tilu ngan engke jumlahna mah aya 4 jeung dihandap. Nah, kuari di samping eta engke awo teh dipilih hiji awali taksib ngabagi kifarat. Nomor kedua jatohna hukum make awo. Awona awali takhir berarti mukhayyar engke na teh ieu teh. Engke aya anu diistisna. Sebab dek diistisna kudu aya mukhayyar heula. Sa eta ngaji geus gadinya geus apeng-apengan geus. Ngaji naon teh si kiainya. Saya geus kok gitu. Sebab ndek aya nu diistisna. Ya, nu terakhirna mana? Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam. Aya deui kifarat puasa. Tapi pa ilam, paman lam yajid tak ndek ngaluarkeun nu itu. Berarti ieu teh kudu mukhayyar ke jatohna sebab dek diistisna. Tuh. Kos kitu tah ngaji asal geus hukum kos kitu. Mantap kudu samarangan ngaharam-haramkeun meuli bensin. Ditanya ke ayatna. Pak, haram yang kaya beli bensin ayatnya mana sih? Gak usah tanya ayat. Yang penting nih. Apa nih? Kamu pokoknya nggak usah banyak ngomong nih. Cek di luar naon sih eta? Bukan sia di luar. Apa nih? Ayo ya. Cenah minggu hareup aing dekat jero. Ulah istiqomahan di anak bentang kalambon. Saya malaikatnya asap gadinya. Ya Allah. Hukum imalalahunan ke ku hese nyaritakeun hukum mah hese ngabongkar eta kakarak bag-baganan doang.
bag-baganana asal geus hukum bagi pohara hese mentak aya alatna paranti nge ijtihad ieulah aya usul fikih Syafi'i aya usul fikih nu ngaran Jamul Jawami rangkuman tina 100 kitab 100 kitab dihijikeun di Jamul Jawami mentak ngaranna ge Jamul Jawami mentak asal geus bisa Jamul Jawami we gas pokona mah mun teu bener edan ngalantur jana lamun bener geus cenah Jamul Jawami mun teu bener ngalantur lu bisa Jamul Jawami mah ngalantur sebab asa hebat jana teh asa hebat otakna ge beda kadeleuna herang kos bol monyet beda deh ilmu profesor sama lain lalagan mun bener jago kiai eta mun teu benerna sing serikeun ieu hukum sambarangan entek di urang teh loba santri-santri nu bangun hebat Jamul Jawamena tapi teu kapake ku kiai ge diseureurikeun ngan antepkeun we lah jana aja bisa maca jeung bisa nyurahkeun meraktekeunana nu teu pas iya satu waktu tama jang nyieun kitab ayatna ieu urang nyieun coba kitab wah gimana nyieun kitab pan ieu mah entek dijieun ku urang mahian wa ul yamin oh galak qasam al ulama ila salasati aqsam lagun wa munakidatun wa gamusun amma hiya al yaminul lagwi fa amal lagu fa hiya al yaminul lati la yata'allaqu bi hukmut ta kitab ta nangieun ulama ta kos kitu ta menang tadi teh ta kabagi heula iya hese teh kieu matak belasan tahun ngaji moal bisa ku mingguan kieu moal bisa ye ngaji mingguan kieu mah ka sorga ge geus untung ngaji masya Allah mentak anak bapak di pondok ngadapang di pondok 12 tahun 15 tahun eta teh puyeng hayang kawin lain ese ngaji hiburan hukum ulah zetik ye ku ese-esena tak nomor kahiji ya amirul lagi aya patulah patali hukum artinya teu wajib kifarat teu kudu ditebus ngan tetep aya ai bebendu Allah kok latah amati sungut make wallah kok latah amati sungut make billah nomor kedua ya walakin akhizukum bima qatum lakin huluk istidrak istidrak teh takibul kalam madah nah berarti nyusul lu tadi nomor kahiji lagu nomor kedua adalah ya yaminul munakidah pasti berbeda sebab asal aya lakin ge ngaistidrak nu tadi nah dina alfiyahna ge ba jeung lakin teh lain deui fungsina takibul kalam lamun tadi heueuh ieu henteu mun tadi henteu ieu heueuh kitu teh ieu mah keur carita babarina we heula ieu ngomong jeung urang lembur we lah jeung santri onam temannya nama geus biasa kabula kabale geus biasa temannya nama kos kitu mah ba wabal kalakin ba'da masubaihi mah kalam akun fi barbain bal taiha tuh geus lain deui hukum teh tah oh jaheunya barang di alfiyah teh lain samarangan alfiyah teh matak jelema nu geus bisa alfiyah bohana dijamin aya teh jelema ngaji alfiyah deui tapi teu bisa-bisa hese jasa cenah aing mah kabeneran ya geus aing mah kawin bae jeung Siti Alfiyah masa kuja ada di bawah bae tah alfiyah teh ai bisa men teh ieu bebeja ka guruna hasil ngaji teh kieu teh ieu oh nya alfiyahnya sok diceklan we cenah kukula tong moal poe ngaji moal bisa supaya nyekelan susuna atuh aduh masya Allah nomor kedua yaminul munakidah nah fahiya ahlif ala amrin fil mustaqbal sumpah kana hiji perkara dibakaleun mustaqbal teh sumpah kana hiji perkara nu encan nu bakal disumpahan punyana biaya falahu awalajab falahu tapi sumayah ni supiyaminihi kadituna katabrak kunyana sumpahna teu sesuai jeung omongan sumpahna. Nah,
nu wajib kiparat ye fahadhihi yajibu fiha al-kafarah kama fassalah al-Qur'anul Karim sakumaha dijelaskeun ku Al-Qur'an ieu fakafaratuhu it'amu 'asharati masakin akur teh jeung eta ieu ulama teh dilempengkeun meunang ti Kangjeng Nabi panjang teuing mun jeung hadis nama nah kuari urang keur nyaritakeun ulama Imam Jalaluddin Jalalain ieu nya hiji jelema sumpah kana hiji perkara nu bakal sumpahna bi ayat alahu sumayah nitu nyana ngomong kieu ye aing sumpah demi Allah bulan hareup aing sumpah ieu nya moal datang deui aing ka lembur Cikupa sumpah demi Allah aing moal nincak deui kampung Cikupa pisan bulan hareup ku greget-greget aing ka kiai urang Cikupa ku greget-greget aing ka musuh urang Cikupa ku greget-greget aing ka diputuskeun cinta ku Sarwiti dengekeun ku Celisia demi Allah moal nincak deui aing ka Cikupa eta kira tikuari atau bulan hareup teh begitu bulan hareup nyana datang ka gitu Sarwiti ka Cikupa eta kanan ngarumpak sumpah. Nah, iya pengaruh sumpah bahaya we takut itu kudu kiparat kiparat. Demi Allah, aing mah pokona mah moal dahar-dahar belut teh. Moal aing mah. Demi Allah. Kunaon gitu, sok gaceng. Sia teh kudu dipatali ke dayang aing mah. Demi Allah, moal aing. Tah, ai prak di subuhan belut. Di dahar kunyana. Nyaho bari eta teh belut di dahar. Ieu kudu bayar kifarat. Kudu bayar kifarat eta kos kitu. Eta teh kos anti kalahri umi. Bayar kifarat teh. Mana teh kos tonggok maka ulah kos zihar, sumpah zihar. Demi Allah anti kalahri umi. Nah, eta ge bayar kifarat. Sarua. Tak omongan-omongan nu kos kitu. Sing hade tah eta tah. Dek migawe gitu atawa moal migawe atawa deuk migawe. Nah, ieu lukas kitu bahaya mun dirumpak sumpah nah iya wajib bayar kita dan lain-lain sebagainya sing hade kaya kifarat nate fakafaratuhu yat'amu 'asharati masakin ke kifarat nomor katilu sumpah teh yaminul gamus sumpah palsu sumpah bohong yaminul gamus kos kumaha yaminul gamus ma al yaminul lati yata'ammadu fiha al insan al kadhib sumpah anu pake tatagenan ku manusia sumpah nah padahal bohong sumpah bohong ngaranna eta nu kos kitu ngaranna sumpah disebut yaminul gamus bahaya ieu mah kos kumaha teh sumpah yaminul gamus teh sumpah gamus gagauli wallahi ma fa'altu gaja moal migawe kana anu kaula padahal mah waqad fa'alau teu migawe kudah kana kos kitu padahal mah qad fa'alau ieu mah pejabat ya loloban deui pejabat 99,9% pejabat. Pejabat korupsi misal. Nah, misal contoh. Datang KPK. Bawa kemeja hijau. Setelah diadili di meja hijau, di sidang penemuan dari KPK bahwa saudara telah melakukan pekerjaan yang tidak menyenangkan terhadap masyarakat ialah membobol dana-dana masyarakat sebanyak 500 triliun. Masyarakat mau dibelikan kasilet buhar
boga cendol sana tsunami eta. Sidangnya nyana ngomong, "Pak, mohon maaf. Saya didesak, dihukum disangka saya melakukan korupsi. Saya sama sekali tidak mengakui. Padahal nyana korupsi. Saya tidak mengakui." Cik Hakim, menurut data-data dari bulan bahwa Anda betul-betul telah melakukan korupsi. Mohon maaf, Pak. Sangkaan saudara, sangkaan bapak anu, saya bisa melakukan sumpah untuk menyangka. Sebab beliau menyangka saya korupsi pada tanggal sekian, saya pada tanggal sekian tidak ada di Indonesia, sedang ada di anu. Bulan menyangka saya melakukan demikian, saya tidak ada. Sebab waktu itu musyawarah partai, saya sedang tidak ada. Dan lain sebagainya, bohong. Dengan demikian, saya tidak melakukan korupsi. Anda siap sumpah? Siap. Lakukan sumpah. Demi Allah, saya tidak melakukan korupsi sepeser pun. Kecuali 500.000. Sepeser pun tidak. Kecuali, tolong. Saya tidak melakukan. Demi Allah. Sumpah bohong. Kita yaminul gomus sakos gitu tak. Padahal nyana ngalakukan untuk melepaskan hukum dari jeratan-jeratan hukum, membersihkan diri, berani sumpah make asma Allah. Ngaran Allah anu luar pakai sumpah bohong. Allah nu ngutuk. Allah beureun. Sia ngalakukan kos kitu make ngaran-ngaran aing anu mulia cak Allah. Goblok sia. Nandak disebut dah yaminul gomus. Nu mentak ngaranan gomus lantaran lianahu yubbasu sahibu dari jahannam. Nyana bakal dikelemkeun, digodog di sana neraka jahanam. Cak Allah sia ngalakukan kejahatan, membela diri, membersihkan diri, cuci tangan dengan memakai nama cak Allah yang mulia dan agung. Sembarangan bae sia aing teh senang ngaran aing teh sia pakai sumpah, jangan beresan diri sia. Wari malaikat. Cokot, seret, oyang di neraka, gebruskeun, ulun, bolakeun. Yuk maksud teh artina dikeuleut, ditelemkeun. Kelemkeun asal muncul kalun. Balik mau kemana lo, ha? Mau kemana? Ke atas ya. Kelemkeun dit. Kerbak. Aduh, 500 triliun kerbak. Aduh, cek Nazarudin sial kerbak. Aduh. Naik kalau malaikat zamannya gitu. Mau kemana lu, ha? Mau kemana? Hah? Kurang dalam. Ya, gua dalemin lagi. Gomusnya dikelem-kelem. Sing hade tah. Masyaallah. Mantap. Akhrajal Bukhari fi sahihi anna Arabiyan sa'ala Rasul. Hiji lalaki sumping ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi eta lalaki mal kabair ya Rasulullah dupi dosa gede teh naon ya Rasulullah. Gola saur Kanjeng al-isyrak billah. Ngarijengkeun Allah pangeran musik aya 2 aya 3 atawa nganggap pangeran kalain Allah eta kabair. Gola cek Arabi sumemaza naon deui ya Rasulullah? Gola saur Kanjeng uququl walidain. Kabair teh nyarekanan indung bapa, nyentak indung bapa. Gola cek eta Arabi sumemaza ya Rasulullah? Naon deui ya Rasulullah? Gola cek Kanjeng Rasul al-yaminul gamus. Kabair. Cek manehanana wa man yaminul gamus ya Rasulullah? Ayaminul gamus teh nu kos kumaha ya Rasulullah? Gola saur Kanjeng Rasul allati yaqtatu biha malam muslimin huwa fiha karib. Jelema anu ngerau harta hiji jelema, anu nyopet harta jelema, anu maling harta jelema, ngerampas harta jelema muslim padahal nyana teh bohong, ngerampas harta make sumpah padahal bohong. Ieu ngaranna yaminul gamus. Nu cak Kanjeng Nabi di akhir zaman bakal loba jasa jelema anu ngerampas harta karuhuna, ngerampas harta tetangga, ngerampas harta rakyat, make sumpah. Ieu bakalna ieu lolobana adalah
amir, sultan. Kuari coba ketika sidang nyana cuci tangan, tidak saya. Sampai getare demi Allah, wallahi saya tidak melakukan itu. Wallahi saya tidak melakukan itu. Ya cerita pemerintah, cerita rakyat. Jelema leungit sendal. Lengit sendal kateng isukna kapang ya jelema make sendal. Ya sendal saja. Waing, moal pati-pati dipake ku aing lamun lain waing. Elah kari. Ulah sok kegituan terjadi teh. Sok kari teh heula sabar heula nah. Ieu bangun akur jeung nukulan nu leungit. Di mana sia leungit teh? Ngaji di Cilongo kamari. Ngaji bae ulah sok maju. Tata level leungit sendal ka aing. Heula nah, terus menelelan. Ide iya akur ieu tah ieu na ge toel aing teh seutik. Wah, kita malu aing. Sia ieu meulina di mana? Aing meulina tuh di warung anu. Pada duit ya. Ulah bang. Apa namanya aing? Ieu nu aing sebenarnya mah tandana aya ieu. Sebisa. Tetap aing. Aya keneh kwetansina ge ngan kuari leungit. Atuh lain aya keneh leungit. Sok namanya ngaku, ya ngaku. Oh, pada sek. Aing kieu bae aing we daripada aing ka hakim. Atau ka kiai aing mah kuari mandek nanyakeun si aing ngadenge cicili sia bae. Ieu bener aing mah. Lain sia subawani yang nyalametkeun diri nyana sumpah. Sok sia sumpah. Woi, demi Allah bahwa ieu bener-bener sandal lain. Karena aku cicili sia. Atuh geus bawa ku sia, ari sia bisa mah ku sumpah sia. Padahal nyara datang ka imam ngalamun aing make sumpah. Padahal mah ieu bener-bener nang maling aing ieu. Eta nyalametkeun diri ku isin ku ego wani sumpah padahal bener maling. Ieu adalah yaminul gomus, sekedar sendal mejeusna jang ka neraka jahanam. Sendal doang ku sumpah. Cepit deh sendalna. Eta yaminul gomus, eta gitu teh yaminul. Kak, cek pemajikan. Naon? Kaya deh, Diuk. Budak leuwih-leuwih ti ka polsek nanya deui. Aing di apa ya burung? Aya peribahasa lamun urang kanu kolot asa deuk ka Kapolsek, Kapolres. Lamun urang deuk kanu ngora asal deuk ka istana. Waduh, nu nyandung teh kos kitu sloganan. Lamun deuk kanu ngora, wah inilah istanaku. Waduh. Lamun deuk kanu kolot, inilah Polresku. Aing deuk di BAP. Dia kak, no kolot ya. Dia bekos kebocongnya emang menyandung gitu. Nurut teh pan no kolot. Iya tilu poe, iya terbalik. Kasih mana? Bisnis tahun yang saha. Atuh panding babaturan pan kamari nyamper ka diri. Ya, terpercaya. Iya atuh sia teu percaya ka salaki, teu percaya ka saha. Manya bisnis tilu poe teu balik. Coba ilmu bisnis naon nih, bisnis naon orang nu ieu nu kolot geus nyahoeun bahwanya na teh ya ngandung. Aduh. Bisnis naon Kak? Bisnis rotinya. Alah, gua lagi nyaho jasa Kak ulah sok budak bisnis itu susah titis. Ini kakak Cikupa pan kakulon, Cikulon laju kawetan. Eta bisnis sisinya. Hah? Pan cak kolcak salah kiri pan nyahoan lain siang udah gitu. Ya. Emang teh nyaho. Wah, geus ngomong naon atuh salah ki pan kieu. Geus kepoconge pokona. Ngomong Kak. Ngomong salah. Sik salah ki. Kita tuh aing dia boleh carikan baik ku siapa nan salaki. Dek kawin bebeja. Aing kok mau bebeja tuh bebeja ge aing carikan. Kok mau bebeja cek teh asai. Aduh, cakatena teh. Berapa bebeja macamnya. Wah, geus ngacak, geus ngomong. Tuh, sakieu ge aing teh bebeja sia kok sukalap kok mau bebeja paes sia cenah. Kitu nu nyandung celok bebeja. Sebab rumusna bebeja diizina. Mending maling-maling bae. Kuari kieu. Kak.
Kula merek nanya bae hiji jeung dua ye. Artina kakak ieu sabenerna kawin apa henteu sih? Ulah sok macem-macem. Balik sumpah. Wani. Ayo coba sumpah. Ya demi Allah. Henteu kakak mah teu kawin. Saya nyalametkeun diri di mata nu kolot. Nyana sumpah demi Allah kakak mah teu kawin. Nah ya gomus. Lumayan nyana yang ngojai di neraka jahanam ya. Sing ada takos gitu tante sing ada. Kawin mah mendingan sportif bae. Kak, hiji jeung dua kalau mana nanya. Kakak kawin tante. Heeh. Naon sih ya? Betul beja. Ya itu mah hak aing. Hak prerogatif. Wah. Keputusan ada di tangan suami sama kok gitu mas. Usaha aing, duit aing, dipakai kawin ku aing, iya turusan naon dicampur. Pan kula pamajikan tak salah. Saya udah bingung. Hayang naon sia mobil geus dibelikeun, kamari motor geus, imah geus. Atuh aing geus kawin dia atuh aja. Ya aing teh lalaki, aing teh nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puyangeun nya da, geus mending kitu kan daripada sumpah bohong. Daripada woi teu nyalametkeun sakitu doang padahal mah nu kolot geus nyahoeun atuh mending terang-terangan ya kan kakak kawinnya siang jauh dan jauh geus mah kawin tante geus naon heh eta kakarak nu kanyahoan deui isuk aing kawin deui ayo sia guys kumaha mah ditinggalkeun mah moal aku aing jadi ditinggalkeun mah moal henteu kumaha mah balik bae ai balik ona we mah kolot teu masalah ke aing diangkeun deui eta hebat tah lalaki nu geus kitu tah. Ulah sok aju balik diantepkeun eta. Tolol sama lagi gua situ mah. Balik anterkeun lah. Bah, ya hayang balikeun lah ieu. Ke kukula isuk diteangkeun deui. Jadi koso masalah teh bidug emang teu jelema. Koso masalah teh kos kitu. Aduh, masyaallah. Balikan deui Aminul Gomus ternyata loba di kalangan maling, di kalangan pedagang. Nah, iya kula pan meuli di mamang iya 5 kilo pan barang di timbang kula iya kurang iya timbangan kula mah 5 kilo demi teh 5 kilo bener-bener sama bener surut di jalan di jalan surut datang ke 1/2 kilo heran aing mah ieu teu mamang mah udah demi Allah bae teu tengurangan demi Allah bae mamang geus sieun cenah moal demi Allah bae bener mah demi Allah bae mamang mah tengurangan tina kiloan pokona mah kitu bae gomus. Padahal nyana ngurangan ima memang iya kiloanana geus dikondisikeun dada kurang wa ima keur waktu nimbangna nyana cepet teuing tak tiktok teu nimbang jagoan biasa kareta kulo geus sok mikiran mana ieu manehna sake 2 kilo tuh nya wih ieu main ieu na ieu katrok-katrok ai kalau baheula panimbang teh komun make kos ieu mah teh kurang leuwih didelekeun urang haneutnya haneut kan tambahan deui gonyana tah supaya haneut kolot baheula mantep berkah ka beuli sawahna katurunkeun ka anak ka incu tah eta teh karasa ku incu bae ieu bapak kolot teh baheula dagang karasaeun berkah lantaran nimbangna kuari mah encan karasa ka incu boro ka incu ka anak geus beak mun teu ka beuleuman disita henteu disita ambu aya beak teh geus eta teu berkah teh geus kitu teh teu berkah ngaranna mata kayang nyaho keberkahan dagang bapak kolot urang deuleu hasilna mun karasa ka incu bisa ngarasakeun berarti jujur da bapak kolot kitu bae teh mah komo ka bawa mah jujur nih di kalangan maling sumpah kalangan korupsi geus puguh sama maling-maling kene ngan gede kemudian didagang gitu kene di segala rupa baelah ya minul gomus dinyandung ya minul gomus nyai bahaya gede nah iyalah nyalametkeun diri maka sumpah bohong gomus ieu bakalna asal muncul kalau malaikat kerbek panas ya teh lain lalagan ribuan tahun pan ngagolot terus kena nage mana sih aduh jangan naik kadung gede kena kolot ngebohong ada panas aing yang ke dunia ding mal ngebohong aing kanu kolot aduh
tak sakit, satu kolot teh sakit. Nu kolotna aya di luhur jembatan Siratal Mustaqim. Nyana ke kaje. Emang kaje ka neraka. Udah nih bang, gara-gara siau. Adege. Dadah kaje. Sial sudah. Kan orang kita nyerinya di dunia nyeri, jadi akhirat begitu-gitu. Kuno kolot, dadah kaje. Ulah mendekat surga Firdaus. Aduh, budak pula datang ke kos gitu, udah mendingan ulah nyandung lah. Aican air itu tino kolot mah. Geus bari lamun urang usaha rada bagus, bebeja bae. Siapa? Dengekeun we. Munaon? Urang mobil geus leuwih ti 2, aya 3. 5 tuh deuk nyende ge bisa. Ayo. Ieu mah kira-kira. Ieu cerita kira-kira. Kunaon? Andai kata ieu mun didinya di baturan deui jang nu nyangu. Mesti capek teuing. Oh, Pangladen. Heeh. Urang mana tuh? Hadam, babu ai sia tuh. SDM pasang atuh. Segala babu, segala. Maksudnya kieu, lamun atuh sia geus nyana, atuh pan masak, hujan masak nyana geus. Maksudnya kawinnya kah? Kira-kira gitu. Aican menang izin lu nyarekan mun moal aing moal. Moal ka isuk aing briefing deh jeung sia. Aduh masyaallah ieu keur cerita jadi kesimpulanna heula sumpah kabagi tilu aya yaminul lagwin aya yaminul munakid aya yaminul gemus. Yaminul lagwi teu katrap ku hukum, yaminul munakid katrap ku hukum, yaminul gemus mah geus teu katrap ku hukum deui engke. Henteu tama sumpah kos kitu mah teu katrap ku hukum tama tangan geus teu kudu dihukuman ku manusia cak Allah ku aing dikerbekeun. Nu katrapan ku hukuman nu di dieu yeus. Walaki yu'akhizukum bima aqadtumul aiman. Tinggal urang kuari ngatur kaparatna. Nah lantaran patari jeung hukum ese wallahu a'lam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. ورضي الله تعالى عن ساداتنا وصحب سيدنا رسول الله أجمعين أمين يا الله ورب العالمين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصلى وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين.